kabar sih kieu alaan HD portalna anjing. Bos normal kieu bos si portal aduh kasorang kawin dewek ngalap portal si kieu tong lila teuing euy 2 bulan ngalap portal kieu kawin nek mah aya batina pan 10.000 tina sekilo. Ageng deui bos, tuh aya nama bos. Super lagi lah. Untuk hari ini. Ageng deui insyaallah. Insyaallah lah ageng deui. Kaubaran nu kamarinya mortal kari eueuh mah ini tiga oke aja kaubaran gitu tah bos. Hati iya bortolnya tempo si kobos si bare bortol kia tempo bos tuh segar deh kanyut kuda bos tuh iya bortol tuh si obos ya bare bortol kia bos mual tuh benghar bos ngalasa minggu gitu dia mah benghar ke seorang nyanung urang kawin si obos nyanung bortol tuh normal kieu portal hayang kumaha sebenarnya kan regah cek di dia kita di ieu portal air kasar tinggal dina daun wah iya mah portal ya sorang nyanung ya air kasar mari saya tanya barang. Ya tu mana lu padu orang tu.